Sudahkah antum aktivasi dan verifikasi data di online? Ini penting dalam rangka menyukseskan digitalisasi dan sentralisasi data anggota Pemuda Persis. Segera aktivasi dan verifikasi data di ANA online. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Pembahasan selanjutnya ya. Kemarin sudah kita baca hadisnya, sekarang pembahasan ke bahasa Araban ya. Al-abhasul arabiyatu, pembahasan tentang kebahasa Araban. Nah, kenapa ada pembahasan ke bahasa Araban gitu ya? Ya karena seperti yang sudah sering saya sampaikan, ketika kita menyampaikan sebuah info, nah, itu kadang-kadang kalimat yang digunakan itu bukan kalimat yang sesungguhnya, gitu. Dan bukan kalimat yang dimaksud, gitu. Makanya, nah kalimat-kalimat itu perlu ada tafsirnya, ada penjelasan. Kenapa? Karena nanti bagi orang yang tidak paham, ya, terus pahamnya, anu keur paham mah justru didinya dina teh hebatna teh gitu. Mata disebut balagoh ge. Karena kalimat itu bisa dengan mudah dipahami dan sampai maksudnya kepada orang yang mendengar. Ngan keur teu paham tah ieu ke bising salah paham. Keur paham mah mantep teh. Ah tuh mah yang mang deui dahar jeung bobokona. Eta halus teu? Mantep teu? Keur saha? Keur nu ngarti jol teg ge kana hate eta budak ngatur geus moal. Yo kitu budak teh. Karena bahas karena kalau ngomong dahar jeung bobokon apa lain ditah dahar boboko, tapi maksudnya mah ulah atuh cik gitu kanya mana teh meuli kamelinaan teuing atau mau dipanjangkeun mah bahasa teh kan geus tadi inget kadulur maneh si itu acan si bapak ge acan mau dipanjangkeun teh bahasa teh nan kalau teh kan urang panjang-panjang teh geus dahar jeung bobokona jeung molotov. Geus ya budak nyatu moal geus keur ngarti aya nu teu ngarti mah dar jeung bobokona beak geus ngahulang minum gitu tah eta teh kudu dijabarkeun teh dahar jeung bobokona teh pan lamun numutkeun dohir kata mah berarti mak eta si boboko teh dimakan juga kan gitu tapi maksudnya gitu lain eta kolot ngomong gitu bukan kan ranggon ulah teh ke bahasa Sundaan. Perteu ngomong bahasa Sunda dahar boboko mah lain bahasa Arab. Ke bahasa Sundaan ngaranna teh. Oh, dahar boboko di dieu mah gitu kan nya kiasan. Dahar mah pan sanguna leuwih bobokona. Tapi kenapa disuruh dahar boboko? Saking ku ambek-ambekna kolot teh gitu. Jadi weh bahasana dahar jeung bobokona gitu. Tah eta teh pembahasan ke bahasa tah gitu teh. Tah dina bahasa Arab teh saluran teh banyak kalimat-kalimat yang dohirnya a padahal lain maksudnya lain a teh. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Gitu nya dina Quran. Beribadahlah kamu kepada Tuhanmu gitu nya. Mengabdilah kamu kepada Tuhanmu sampai keyakinan datang kepadamu. Oke, naon keyakinan dia maksudnya? Tah cicing teh nyawa mah ngaratare. Keyakinan di dia maksudnya kematian. Nah nya maksudnya ilmunya. Nah, tuh nya ilmu teh kematian. Tuh. Ya, maka kan perlu aya pembahasan ke bahasa Arab teh kieu maksudna. Bising ge. Nah, dijauh kana ilmu, ngajak keyakinan, namun kana maut gitu kan. Nah, padahal yang dimaksud oleh Allah di sana apa?
nya mati. Jadi beribadahlah kamu kepada Tuhanmu sampai kamu mati, sampai datang kematian kepadamu. Nah, itu bahasana buat yakin tuh hatta yatiakal maut gitunya, ngarang geus ngarah jelas gitunya. Justru make kalimat yakin mah keun ngarti teh teg teh hati. Nah, diungkapkan dengan yakin, sebab kematianlah yang akan menghentikan tugas kita untuk beriman. Nah, apan geus maut mah geus nu goib deui. Geus maut na tuntutan iman ka Allah, iman ka geus teu kudu da geus katempo. Geus katempo teh berarti iman atau yakin? Tah, tuh. Matak percaya teh geus katempo acan. Matak dititah percaya ge justru ieu teh can katempo. Percaya tuh di tukang tembok ya cacing tilu. Mi, percaya tuh Mi? Nah, betul percaya? Pasti we, lamun nu can pernah ngaji mah jawabannya pasti we da can katingali. Jawabannya depan pasti kitu. Da can ningali. Mata orang-orang musyrik haritanya ka Nabi teh metera naon cenah? Naon cenah? Pode teh ana Al-Baqarah. Hatta la nu'mina laka hatta narallaha jahratan. Hatta narallaha jahratan. Kami tidak akan pernah percaya kepadamu sampai kami melihat Allah dengan jelas. Mata kan disambar petirnya. Nah, ari geus katampo mah da geus kudu dititah iman deui atuh. Jadi memang tiba heula ge kitu. Mun dititah percaya teu? Jawabanna teh naon? Da can katingali. Justru matak disuruh percaya teu, justru kepada perkara yang belum pernah dilihat dan belum pernah didengar dan belum pernah dirasa. Matak soal iman berkaitan dengan apa? Sebenarnya dengan naon cek? Ingat kan itu? Apa dewe? Iman berkaitan dengan kepercayaan kita kepada si pembawa berita. Lain soal katempo jeung teu katampona berita nu dibawa. Tapi urusan percaya teu urang kanu ngomong. Nya kan eta bab iman mah. Timur pertanyaan, hari iman teh kasaha? Allah itu iman Rasul itu Rasulullah kasalaki kudu percaya kudu iman teh. Oh itu can nikahnya. Pohoy sakana. Salalanya sorry tanpa kesengajaan gitu ya. Kasalaki kudu iman teh. Eta masih nanyakeun bab naon iman. Yang deka poho deui teh sampai kahilang ingatan ya jawaban. Ratu ngaji ge soalna mah lamun iman mah teu aya masalah. Daripada sok ngaji poho deui. Cek coba. Kieu atulah pertanyaanna. Ari kakolot kudu iman teu? Siap. Kudu iman. Nah, kudu iman. Percaya. Nya nah. Kolot. Nya nah. Yakin atuh kakolot. Tuh. Nya. Siap. Akan dia ge eri iman teh keur ngomongkeun masalah-masalah teu katempo, teu kadenge, teu karasa. Cik, berarti ari kakolot kudu iman teh. Ya. Jadi gitu teh orang bab iman teh jadi ribu. Mata belajar iman teh asa hubungan jeung hirup ya. Pelajaran tauhid we dibutuhkeun teh pas ujian we.
Iya kira. Neng. Sing rajin ayeuna. Ngaran engke teu tah ai kolot ngomong kitu teh geus kabuktian acan. Acan kan? Matana lobana berat nurut henteu? Nah betul nurut. Terpercaya ka kolot. Terus ke ngalah teu kagok. Ari kalakuan salaki kabeh katempon teu ku pamajikanana. Omongan salaki teh kabeh urang yakin teu ngomong salaki teh bener kabeh. Ya kan nu didongengkeun ku salaki teh teu kabeh urang ngadenge langsung kan. Ngan beja we Pak di mana? Ieu cenah aya tambahan kerja. Bener tuh aya tambahan kerja. Tuh kan? Iya berarti nya iman teh lain ka Allah wae. Lain ka Rasul wae iman. Tapi kepada manusia pun kita harus iman dalam satu kondisi. Bahkan lamun rek jujurnya ya, tapi kudu hati-hati mah gitu sing salah ya. Bahkan lamun orang rek jujur, da sabada mah urang teh loba iman ka jelema. Sabab loba omongan jelema eta nu teu kadenge langsung ku urang. Loba pagawean jelema eta teh teu katempo langsung ku urang. Sok anak nanya kapian 24 jam teh istri pian ku pian kapencerem teu nya. Yakin eta duit tu dititipkeun dimanfaatkeun nu bener? Hah? Ningali gitu? Teu nya. Yakin teu? Ningali. Asli mah teu konsisten ongko yakin tapi teu katempo. Mau mungkin teu katempo yakin. Nu teu katempo mah lain yakin tapi iman percaya. Pan eta. Lamun salaki boga pikiran kudu yakin kabeh nu dilakukeun ku pamajikan moal bisa hirup moal. Ayo pikiran pamajikan bener teh nya pamajikan teh. Ayah mau ke pasar dulu, bener teh nya ke pasarnya. Ayo dikukuntit ku urang. Atau masang CCTV. Make kamera pengintai. Ayo geus make kamera pengintai teh nyaman teh. Nah, teh teu ada katempo, kudu ditempo terus HP. Jadi orang kira hirupna. Nah. Jadi kudu iman teh ka kepala sekolah teh. Mata ke awal keneh ge. Kenapa saya menjelaskan bahwa iman itu yang jadi apa? Yang jadi tema utamanya berkaitan dengan kepercayaan kita kepada orang yang memberitakan informasi. Termasuk mau diberitakan ku nabi tah kete. Kan nabi teh teu kabeh nerangkeun anu katempo meureun. Rata-rata diterangkeun ku nabi mah can katempo. Can katingali can nabi teh aya malaikat. Bujang teu nempo urang teh. Ada ya di kanan kiri orang teh aya malaikat anu mencatat amal urang. Ada ya mana boga amal skill patut ka neraka. Neraka teh kieu pan teu katempo. Mun ente bageur ieu bakal ka surga kieu katempo teu? Leukeunnya ya kagok lieur kan ada geus lieur tadi nangenya. Jadi imah geus lieur pan. Sing helin hayang lieur sok dan naon. Ari salat eta kudu iman teh. Kana salat kudu iman teh. Nah kudu iman. Untuk sia-sia apa? Hah? Sia-sia kumaha? Sia-sia aing. Nya, nah kana salat urang kudu iman. Susah ngomongna beja ngomong teh susah. Ai salat teh nu nita saha?
Orang langsung ningali Allah miwarang Nabi kudu kitu kudu kieu. Jadi kudu kumaha tuh? Ieu rukun iman teh lain ka malaikat, ka Allah hungkul sabenerna. Karena salat kudu iman. Allahu akbar. Ngangkat lengan lain eta. Angkat leungeun. Allahu akbar. Angkat leungeun. Allahu akbar. Angkat leungeun. Tuh. Terus orang milih mana? Ieu menang kieu. Milih nu benar. Kieu menang teu? Nabat ieu. Kesan benar. Iman ka Rasul nu ngajarkeun salat siga kitu. Lain teu nyaho ieu teh ngangkat leungeun, lain nyaho ieu teh ngangkat leungeun. Ieu ngangkat leungeun. Tapi na milih ngangkat leungeun nu ieu, tah ieu mah dicontohkeun ku Nabi. Nu dicontohkeun ku Nabi teh nu ditah ku Allah. Nampo urang Allah ngajarkeun kitu? Jadi kumaha tuh? Jadi zakat kudu iman teh. Zakat bab zakat kudu iman. Kudu iman urang apa ti mana 2,5%. Urang ngadenge langsung Allah miwarang zakat pertanian sakieu, zakat lomba sakieu, langsung teh ti saha? Jadi kumaha tuh? Tuh kasaha? Tah. Haji kudu iman teh. Kabeh kudu iman atuh. Datang iman mah geus, we malelok jumroh teh 7 kali hiji kali 7, we da sarua 7. Nah 7, batuna 7 we. Badukeun sakali sabaraha jumlahna? Tuh, mun 7 kali hiji-hiji. Tuh. Jadi kumaha tuh? Ya, matak lagi. Matak urang lain teu ngarti matematika lain. Nah, milih teh 7 kali hiji we, heda kitu contohna. Lain teh nyaho hiji kali 7 teh sarua 7 jumlah. Lain teh nyaho toab teh samaluwihan we, lain teh nyaho ngan Nabi kitu. Pan Umar ge kitu nya ka Hajar Aswad teh, aing nyaho mana teh batu cak kitu nya. La taduru wala tanfa'u, tidak bisa memberikan tidak bisa menolak madarat dan tidak bisa memberikan manfaat. Tapi nah atuh bet dicium anggarnya. Alasan nanti sederhana naon cenah? Laula ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Seandainya aku tidak pernah melihat Rasulullah mencium kamu, aku tidak akan sudi mencium kamu. Kenapa dicium? Iman. Dinya deui baikna. Tah eta disebut iman. Mata larangkeun kana kahirupan iman teh lain ka Allah jeung ka Rasul wae ka salaki pamajikan ka murid. Sok urang jadi guru teu percayaan ka murid da stres eta. Kumaha murid eta balik ka iman teh salat teh nya. Wah dipikiran gitu. Stres eta teh dari urang teh. Kudu iman kabeh. Kayak ada orang beli HP kudu make iman teh. Kitu we contohna mah nu gampang. Hah? Nah bet iman. Dibeli. Karena teh nyawa ngajieuna ieu. Bener teh teh eusina. Bener teh baterena. Ieu kan teu padu urang teh percaya. Babah. Jadi kenapa Allah menuntut iman? Sebetulnya kuduna hese teu jelema iman ka Allah. Kuduna. Pan geus biasa urang teh dina kahirupan teh iman. Lain hal yang baru iman teh sebenarnya. Ya kan kalau tanya dibejakeun sok perhatikeun tatangkalan, perhatikeun cai. Perhatikeun hujan, perhatikeun onta anu urang teh jojo narimakeun we kitu tah. Hartina percaya we ieu teh alus. Percaya we ieu mere manfaat. Artinya aktivitas iman itu sebetulnya bukan hal yang baru bagi manusia itu. Itu maksudnya. Jadi ketika Rasul datang menyuruh iman itu leuwas atawa biasa-biasa kuduna? Biasa-biasa.
Kan biasa. Mata pertanyaan, nah buat jadi luar biasa. Dah, baik deh kita kono nu poho deui teh ning nu ting episode sabaraha nu poho lagi gitu geus nu kasabaraha kan hampir kabeh ge poho ieu mah gitu kan. Pokona pembahasan nu poho deui. Nah, kayak bagaimana tadi ceng, oh pangarah, pangaruh, pangari. Ternyata anu nolak teh pedah, lamun ieu ditarima, engke saya kumaha pangaruh. Lamun ieu pendapat ajakan Nabi diterima, engke sanu bakal mere duit ka saya. Lamun ieu diterima, nah cari-cari alasan weh neangan kambing hitam. Kami hitam nate mana teh rek ngarusak ajaran nenek moyang kena teh da tiba lagi geus kieu tong dirobah-robah lah geus riweuh kitu teh dongengna teh aya nu awam nya nuturkeun nu pinter biasana ge turut munik tapi ketika dia merdeka pikirannya tidak tertekan oleh kekuasaan tertekan oleh kepentingan gampang nerima teh iya bener kan bisa dengan mudah kan menerima penjelasan Nabi itu begitu mudah. Abu Jahal wae nu ngotot nolak Nabi, hatena mah teu bisa dibohongan. Ieu bener sih. Bener itu. Nah atuh maneh beuteu narima, kudu lagi saya atuh cenah nabina. Pan saya teh uwana, mah nya kudu nuturkeun budak. Nah gitu kan. Jadi simpel sebetulnya begitu. Gitu. Geus artinya bising ieu sing jadi teu iman tuh teh. Diterangkeun tarik teuing jadi teu iman. Kitunya lah gitulah. Nah, jadi inilah kenapa Imam Ali As-Sobuni ada pembahasan ke bahasa Araban. Karena bisa jadi yang diungkapkan bukan itu yang sebenarnya, tapi ada maksud lain. Cuman menggunakan kalimat itu teh biar lebih nonjok, lebih nukik. Lamun ceuk orang Sunda mah ngarah notok kana babatok. Apal babatok? Babatok teh disirah itu batok. Notok kana babatok cep ngecep kana sirah gitu. Kitu maksudna mah. Tah saya kan kudu diterangkeun nya notok babatok teh ke bahasa Sundaan. Nah, seperti kalimat tuhaddisu akhbaroha cenanya. Itu kan terjemahan teh cenah bumi itu pada hari itu apa? Menceritakan tentang beritanya. Naon tuhaddisu teh? Ari tuhaddisu di dieu mah tunabbiu cenah. Kenapa? Karena tuhaddisu itu dari kata-kata hadasun. Ari hadasun teh asal tina naon? Kejadian yang baru. Itu asal nama hadasun teh. Mata kenapa disebut hadisun? Nah, sabda Nabi teh disebut hadis. Karena ucapan Nabi itu termasuk ungkapan yang baru. Kenapa baru? Karena sebelum Nabi diutus mah eueuh ngomong kitu teh. Disebut teh hadis gitu. Disebut hadis teh. Mantak naha anu nambah-nambah agama disebutna ihdas. Ihdas teh bid'ah teh. Kenapa bid'ah disebut ihdas? Karena membuat hal yang baru di luar yang sudah diajarkan oleh Nabi. Tuh gitu. Tapi penting mahamkeun bahasa teh. Jadi kayak peranahkeun ka dieu, tempatkeun ka dieu, tempelkeun ka dieu. Oh, jadi kana teh. Oh, nah betul. Gitu. Mata muhadis teh orang yang menceritakan hadis. Nah gitu. Memberitakan hadis. Ta'ari ieu nah atuh batu hadisu artinya memberitakan gitu nya. Tunabbiu maksudna mah. Kenapa tuh hadisu? Karena akan memberitakan hal-hal yang memang sebelumnya tidak akan pernah terjadi seperti ini. Ya kan bumi teh ngomongnya aya mah cari cing we bumi teh tuh cari cing we jarang pe urang ngaji teh. Engke mah dina poe kiamat mah baceo bumi teh. Tah ieu teh baceo ieu. Ieu bakal baceo ieu teh. Malu hese. Contoh teh jadi sal. Ieu teh baceo ge teh. Jadi saksi Gusti abi dipake wae nginum ku ustaz jeung
dipakai ngaji nepikeun ka ayat-ayat Quran asup kana jahe. Malas kene. Aya. Bah ieu teh bacaok ieu teh bangku bacaok. Kitab teh bacaok ya. Semua kan tuhadisu akhbaroha. Tah masker nu diparake teh bakal ngabaca teh mi. Abi dipake ku miminya sakitu basuh jibril ge terus we cenah gitu. Abi geus pingsan cek masker teh. Mata tak teh aya ulama nu nerangkeun berdasarkan ayat ieu teh naon cenah? Lamun ibadah teh tong ngabrek siga unta cenah. Ari onta mah geus ngadeprek di hiji tempat teh geus we cicing di dinya, teu pindah-pindah. Jadi alus nama naon cenah? Pindah atuh cenah kareup, ka tukang, ka kenca, ka kiri, tadi uk tetong di dinya lagi. Ulah ngadeprek di siga onta cenah kitu teh. Pindah, ngarah naon cenah? Supaya menambah banyak tempat ibadah kita. Jadi kita ubin ieu teh ta kabeh jadi saksi anu pernah diukan ku urang teh. Makanya ubin loba keneh nya. Nah kudu kitu gitunya. Nah, kan enggak gitu juga kali gitu kan. Tapi intina mah hadis ieu teh keterangan ulama teh kitu ngarah urang teh memperbanyak asarnya, asar teh peninggalan atau peninggalan tempat yang sudah kita gunakan untuk ibadah gitu. Tapi kacenang teh sajadah teh eueuh nu makena teh kan maot kita bakal neangan gantina teh mana cenah ya eueuh nu diuk di dieu teh kita yeuh nanyakeun kita mun ente eueuh teh ka mana ya nu sok diuk di dieu nu sok nunutan jam sakitu saha ka mana eueuh gitu kan teh bakal dicatat anggar gitu nya aya teh eta. Nah maka tu hadis itu maksudnya tunabbi'u amma waqa'a ala zohriha, menceritakan tentang apa yang terjadi di atas punggungnya, di atas muka bumi ini. Apa yang diceritakan bumi? Wah eta bumi baceona alabatan awewe min khairin aw syarrin, mau berupa yang baik atau sesuatu yang buruk kabeh dicaritakeun ku bumi teh. Abdi teh di dieu pernah dipake naon? Dipake maksiat ku si A ku si B aya. Abdi teh di dieu tah naon ngoplos seblak jeung eta jeung beusi. Seblak tulang jeung beusi. Ngoplos baso yang make borak teh tadi dieu tempatna teh. Teh kita bakal bebeja kita. Panci ieu nu dipake ngulup baso dicampur gitu, dicampur borak teh. Dambuan eta teh galobong teh. Ayeuna nya siga saksi bisu oh ieu engke mah eta teh berpengaruh. Lain nu alusun nu goreng ge dibejakeun. Beceu leuh bacot tibaran awewe ya. Wa min solihin juga memberitakan tentang orang yang soleh. Aw tolihin atau yang toleh tanya. Jadi lawan kata soleh teh toleh kan di Arab biasa soleh jeung salah gitu nya. Nah teh mun Arab mah solih jeung tolih gitu. Wal akhbaru jam'u khabarin. Nah, sedangkan kalimat akhbar bentuk jama dari kata-kata khobar. Khobar teh berita, info. Wa huwal hadasu, dia itu adalah kejadian, hadas gitu ta. Kayak ari hitut tadi disebut hadasnya. Nah, hitut disebut hadasnya kan ditanyanya Abu Hurairah teh, "Mal hadasu ya Abu Hurairah?" Cenanya. Ari hadas teh naon Abu Hurairah cenah? Fusaun aw duratun. Pas jeung dut cenah kitu teh. Nah hanya gitulah kita bercerita saya teh hitut gitu. Awil amril ladzi yaqa'u minal insani au alaihi, atau urusan yang terjadi dari manusia
au alaihi atau yang menimpa kepada manusia itu. Jadi aya nu perbuatan teh manusia eta kitu nya, urang misalna ya melakukan sesuatu teh disebutkan naon alladzi yaqau minal insan, atau sesuatu yang menimpa kepada dirinya. Gering, urang katabrak gunung tsunami. Katabrak gunung. Nah eta. Sawaan kana khairan aw syarran, sama saja apakah amal itu tentang kebaikan atau tentang keburukan. Qala syairu, seorang penyair berkata, baina yurul insanu fiha mukhbiran fa idza bihi khabarun minal akhbar. Ketika manusia diperlihatkan tentangnya dengan diberitakan secara diungkapkannya, diungkapkan, diperlihatkan, diungkapkan, ternyata di dalamnya terdapat berita di antara berita-berita. Jadi lamun ditembongkeun teh berita teh nya jelema teh bakal loba cerita, loba kisahna. Itu ya. Abdin au amatin. Nah, kalimat abdin atau amatin dalam hadis di atas, al muradu bihi, yang dimaksud dengannya adalah adzakaru wal unsa, laki-laki dan perempuan. Wa laisal muradu bil abdil mamluki alladzi yuqabilul khurra, bukan yang dimaksud adalah hamba sahaya yang lawan kata dari orang merdeka. Nah, tuh kan cekana ge. Kenapa mesti ada penjelasan ke bahasa Araban? Karena kalimat dohirna mah kitu, padahal bukan itu maksudnya. Nya kan lamun abdun mah secara dohir hamba sahaya. Padahal dia mah lain rek nerangkeun hamba sahaya, rek nerangkeun jelema dari jenis laki-laki. Wala bil amatil mamlukati, juga bukan hamba sahaya perempuan yang lawan kata dari al-hurratu, al-hurrata, wanita yang merdeka. Jadi di dieu mah nerangkeun hamba sahaya, nerangkeun abdin melambangkan laki-laki, amatin melambangkan perempuan. Jadi maksudna mau laki-laki mau perempuan engke dina poe kiamat teh bakal dituhaddisu akhbar. Eta saha itu teh? Bari ka mana itu? Lin. Bari panyanakeun cai sagelas lah, cai herang panas. Ya amis teuing jek. Padahal aku sudah manis. Nah itu ya. Jadi itulah dari segi kebahasaan yang ada dalam hadis di atas gitu ya. Nah, insya Allah nanti kita lanjutkan lagi pembahasan tentang kenahwiyahan. Oke, ulah tenangnya, santai ulah pada di udah ku SKS. Hah? Heuh setik deui soalnya teh met-met dan teu gitu. Itu sakit we lah, tong panjang-panjang teuing. Jadi istilahnya, nah itu ya. Jadi makanya kenapa sekali lagi ada pembahasan ke bahasa Araban itu tadi. Nah, bukan hanya bahasa Arabnya, bahasa orangnya sami gitu. Makanya kenapa saya sering sampaikan kamus yang bagus itu bukan kamus yang menggunakan bahasa lain. Jadi kamus nu alus mah bahasa Inggris teh dengan bahasa Inggris lagi. Bahasa Indonesia dengan bahasa Indonesia lagi, bahasa Sunda tak gitu. Kenapa? Karena tidak semua bahasa itu bisa dialih bahasakan ke bahasa yang lain. Jadi padanan katana teh teu kabeh aya. Nah, kecuali yang mendekati. Tah, kita apal ti mana begitu kalimatna? Geus dijelaskeun. Dijelaskeun kudu ku bahasa naon? Nya ku bahasa eta. Celom giriwil, sok kayak kumaha nerjemahkeunana. Kan hese. Bahasa Indonesia naon? Celom giriwil. Tuh kan. Nya kudu terangkeun lah naon celom giriwil teh kan gitu akhirna. Nya nu museup kan celom giriwil gitu. Tah mun diterjemahkeun kana Indonesia naon? Lauk di dieu mah celom giriwil. Sok kumaha terjemah Indonesiana? Ikan di sini lalapar tuh nya. Mau bisa mah kata kudu dijelaskeun heula ke bahasa Sundaannya. Ai celom teh sora naon?
Tah suara cai. Jadi suara lauk nu asup kana cai celom itu tah. Giriwil teh lauk langsung nyantok teh giriwil. Jadi celom giriwil teh nya. Tah, naon bahasa Indonesiana? langsung Mudah didapat. Nyambung tuh. Karena sajauh gitu kan. Tapi da eueuh deui kalimat nu padanan katana deukeut teh tah. Terus celom giriwil. Kuluna mah panas ya. Ieu tiis. Karena mah ada panasan deui. Nyata ieu kayak perpaduan sih gana. Ya itu saja dulu lah, nanti kita lanjutkan lagi. Ya, huruf jar kan itu huruf jar tadi min khairin wa syarrin terus wa min solihin tah. au tolihin wal akhbaru jam'un khobarun Jamun khobarun. wal akhbaru jam'un wal akhbaru jami'ah qala asyairu Ih, geus bener tadi. Jantung jadi salah. qala asyairu baina yuro al insan Wasolkeun. Yurol. baina yurol insan Yuro. Wasolkeun. Yurol. baina yurol insan Tadi teh aya coreknya. Teh corek teh huruf shod teh. Huruf shod. Artina teh wasol. Di lamun teh tong dibaca alifna langsung. Entong al insan tapi yurol insan. baina Aw teh kan siga wau atof harus sama. lamun dina abdin aw amatin ya Nya, ieu naon ieu? abdin Oh nya sok terus. Nya. al muradu bihi Naon? Ad Ad-dzakaru al muradu bihi adzakaru wal unsa wa laisal muradu bil abdil mamluku yang kan bil abdi atuh. bil abdil mamluki alladzi yuqabilul hari Yupa ilul yuqabilul hari hur huru huro atuh. Hari-hari wong lanjutna. Huro. Terus wala bil umati pada digeus dibaca eta. kan aya bi Nya ya bina mati ngan eta kalian umat eta tadi teh abdin au amatin cenah berarti wala bil amati terus amati al mamlu wasolkeun bil amatil mamlukatil lati sarua jeung tadi taqabilul tuqabilul hurratu hiji deui hurrati hiji dah hurrata awas lah segitulah kayak di